Kak, kan itu pas 12 ya. Kira-kira ya Talita badai lanjut ke mana itu kuliah? Hoyong nama abdi teh ka Unpad. Kira-kira ngambil jurusan apa? Kedokteran insyaallah lamun difasuk. Wih, Lamun sesi pada ka mana lanjutna? hoyong nama yang Kak Usun, yang dak ilmu gizi, tapi nya duka kewe kumaha ke. Wih hebat hayangna jauh-jauh beda sareng abdi. Ubu ya hoyong nama ngaraos ke kos gitu teh soalnya kan pernah ngaraos gitu. Mun atuh. Padahal menuju libur ieu teh. Tapi anggar we bosan da sok cicing we di bumi. Jadi asa hoyong jalan-jalan ka mana kitu nya hitung-hitung liburan atau refreshing we gitu. Oke meni geus bosan bisa di bumi teh. Tapi da kumaha masih sieun keneh ku corona. Muhunnya ayeuna mah masih sararieun keneh kaluar bumi teh. Tapi da asa tetep we hoyong jalan-jalan euy. Kumaha nya? Kumaha lamun urang jalan-jalan wae tapi di sakitan Majalengka. Kumaha? Bener-bener tah ide alus. Ngantos lah wios kurang jalan-jalan sakitaran Majalengka wae. Atuh, tapi tong heula make masker sareng jaga jarak.